para baraya SMS di mana biaya dan lupisan kepada baraya ngagaruhan hanca. Ia cerita Jawarati Guha Maung karangan Krisa. Anu keluari kumandiri berita atas bagian anu ke-18. Sagumahan kantor di teratas hancap puting kamari dan bagian ke-18. Pedaran mandiri kebudatuan Cili Mangsa alam Tiberang khususna Kajang Unus. Pemaksa teh Kajang Uja anu harita keringan tipintik si Kala Surya anu membawa isu tirah dina kaayaan teling-telnya. Kumaha atuh para pamirsa malahan Kala Surya harita teh ngara aswahangan atawa naliwatan wahangan kasaksian ku Jang Uja anak buahna Jang Wardi. Kumaha atuh para pamirsa lajingan deui caritana mun bakal kajadian nyarangkung paus mah mangga urang bisa miban ku sadeana namun pepuju. Kali hirap janara poho panto lali kana kunci wilujeng. Recep di sarada suracai wahangan menikeun Kang Guru. Bere aya hiji tangtungan jalma keur mamayang hiji tangtungan awewe. Horeng si mana horeng Kala Surya nu mamawa nyatana Nyi Sutira. Kalawan teu kanyahoan kudu mawa eta awewe. Jang Uja anak buahna Jang Wardi nekat. Terus nangtung nuturkeun anu indit bari jeung sasalingkaran kana bumi. Sieun kanyahoan ku Kala Surya meureun. Beuki lila beuki deukeut kana sisi wahangan anu ngaguruh tadi teh. Tungtuna jong anjong. Kejebur atuh Kala Surya ngara aswahangan. Terus majuna lalaunan. Maju kahilir bari jeung mamayang Nyi Sutira. Uja oge distakitaki arek nuturkeun cenah ngan can mani ancrub. Sabab Kala Surya encan tepi ka sisi belah ditu. Paur sieun Kala Surya ngaliuk cenah. Adah, narek dibawa ka mana Nyi Sutira teh? Higa-higa rek ngajugjug ka leuweung hideung. Kumaha nyusulna aing mangkading Jang Wardi jauh lujuk. Nyaho teuing ka mana losna? Dangudag si Wirapati baturna si Kala Surya. Tapi aing mah moal dari deur mending keneh nuturkeun si Kala Surya we. Jigana bener ieu teh muridna Singajaya nu durhaka teh. Cek berentaskeun hate Jang Uja. Sanggeus Kala Surya unggah ka darat belah ditu malah geus leumpang deui sabiasa. Jang Uja harita buru-buru ancrum ka wahangan ati-ati pisan. Terus leumpang lalaunan bari jeung dodongkoan. Narah ti kadenge kecebukna suracai wahangan ku musuhna. Akhirna tepi ka sisi kalayan aman. Kala Surya teu nempueun terwakil ka tukang sabab ceuk pangrasan mah aman we. Gancangna carita Kala Surya geus tepi ka hiji tempat maneh nereg eureun terus Nyi Sutira ditunda dina jukut anu kandol. Lang si Kala Surya ngahuleung jigan bingung panon melong kana dadana Nyi Sutira. Ti koro maklok-lokan jigan nu kacida lapar jeung hanaang. Sarengkeun Jang Uja ngintip ti tukang ngendrungkeun honye. Panon teu ngiceup-ngiceup hayang sidik kana lampahan eta mangkluk nyatana Kala Surya. Malahan bari ngintip teh ngupat jroning hate Jang Uja teh. Aduh,
lamun ditaraga diajak gelut ku aing geus yakin aing moal kuat sabab pangarti manehna leuwih ti aing. Kumaha hayu nya hiji-hijina jalan mah lamun manehna kumawani ngingkirih diri Isutira ngagadaba Nyi Sutira ku aing rek dibongohan pantum modal sia. Kitu cegerentes ning hate Jang Uja. Leungeun ngarayap kana cangkeng usap-usap perah bedog panon mah tetep ngureleng ka musuh. Bisi indit teu kanyahoan. Tapi nya kitu kala Surya kawas nukeun aku tenung ngadon ngahuhulang we salila-lila yang hareupan Nyi Sutira anu can eling-eling. Ngalempre teu inget di bumi alam. Atuh si Uja oge kasaleun mulikeun ka gregeteun geus hayang gerang ngarontok ti tukang dan hayang ngarontok kas kala Surya. Tasugi para warigi can urang tunda heula lalampahan kara Surya anu keur diintip-intip ku si Uja. Aina urang kocapkeun kaayaan Wirapati nu dibabari ku Jang Wardi katut Jang Radi. Kayaan alam beuki beurang manuk-manuk krecet di sarada sedengkeun aya lulumpatan jeluan anu lumpat ti heula nyatana Surapati sedengkeun anu lumpat duaan teh lian iwalti Jang Wardi jeung Siradi. Harita teh lumpat ti sirikna apang-apangan jiga anu dibaberik mau. Wardi jeung Radi ampir-ampiran kawalahan geus ngerahkeun sakabeh kakuatan saaya-aya. Tapi edas musuh can kasusul ukur kitu we katampo jirimna anu jojorelatan lir kilat. Siradi napasna ngahegah jiga nampai beakeun napas tumpatna beukikeun lur bae tungtungna soloyong ka sisi rungkun manja terus nyangkorah bari jeung letah ngaleo beak tanaga. Panon maupun celik suku hariras arek ngageroge teu bisa dikoro tuhureun atuh ku Jang Wardi teh kanyahoan sabab terus mantrung Jang Wardi harita ngababrik musuh. Siradi estu ning mata kuatir sungutna calangap bari napas ngahegah ukur bisa ngupat jero ning hate. Cilaka aing beakeun mun modar di dieu aing tentu mau aing nulungan sabab Wardi geus jauh dibabrik musuh ngababrik musuh melang temenan ka Nyi Sutira meureun bonang ku si Badau hampuran Nyai akang teu bisa nulungan can gelut geus eleh jeung galungan ka ripuh diajak lompat mah berat akang boga penyakit bengek. Kitu sumambatna Jang Radi bari nyelagon di rungkun manja kesang mah ngucur saluar ning awak karasa merang menyeretep matak jengkel arek udan telah rengkeng urat tararanteng tulang diasa hariras dipuhna kabina-bina tunda kaayaan Jang Radi anu ripuh aina urang Bandung ngalampahan Jang Wardi anu mudag si Wirapati teh. Wardi henteu nolih ka babaturan mah henteu terus musirkeun pikiran ngababeurik musuh bari jeung tetep gede sumanget sabab inget kana kawajiban kudu ngarebut deui Sutira tina leungeun bangsat oge kudu bisa newak Wirapati jeung kala Surya murid durhaka anu geus dianggap musuh ku guruna nu katelas Singajaya teh anu mangkuk di Gunung Kalayar. Wirapati danguan sia bangsat montong kabur sia lamun aya kawani hayu urang ijen Jang aing. Wardi gogorowokan nangtang Yuda bari ka musuhna tapi Wirapati teu ngaret-eret acan lain teu ngadenge kanu gogorowokan nangtang tapi inget ka Nyi Sutira anu dibawa kabur ku kala Surya manehna tetep merasa melang bisi kapeuheulaan ku baturna sabab tadina oge menang nakalan duaan
Wardi keheuleun terus lumpat maletang beuki tarik hayang nyusul ka Wirapati tapi edas da puguh geus jauh bedana tetep we teu bisa kasusul katurung-turung Wirapati lumbatna meuli tan pasir beuki lila beuki nanjak beuki netek terus milihan jalan anu rumpil ngarah anu ngudage puheun beunang tetela Wardi teh eleh kesit sabab Wirapati leuwih apal lulumpatan di nu rumpil. Bangsat urang Cimahi lamun hoos sia jago tuturkan aing sia urang gelut di luhur pasir bebong. Wirapati nangtang bari jeung ngalieu ka tukang bari jeung meleteng di lumpat teu ngalieu-lieu deui terus mamprung lir pasar nu kacida pisan cepetna teh kagok-kagok eurih jeung manjah tangkalan sejena ngaberung juga munding edan. Panangtang Wirapati harita kadengen kujang Wardi atuh teu mata karana panas hate maneh nyambat-nyambat aki puralaga terus serahkeun sakabeh tanaga nu aya. Saat atuh Wardi lumpat beuki tari hayang nyusul ka Wirapati anu sosoak menangtang Yuda. Atuh puguh Wirapati leuwas sabab karanet kudu panon musuhna teh asa beuki deukeut jeung kadenge kekeluhan jeung ngagorobat leuwih tarik bakat ngan deukeut pisan. Panasaran terus atuh si Wirapati ngalieu ka tukang barang breh nyawe aya jelema anu geus deukeut pisan anggangna ukur dua tumbahkeun ti manehna. Wirapati deg-degan hatena jajantung ratub tutunggulan. Si jantung teh rambut sumpat di dieu. Rasakeun sia digulingkan batu guaing dolo sia kalawan telebat pikir berengbang atuh harita Wirapati lumpat mapai tanjakan anu nanyeur barang geus manggih batu segede leuit gancang dipuntangan bari jeung dicentok bunga ta batu teh beunang gulutung atuh kalebak mapan Wardi anu keur ngaberung hudag ka manehna komplebok sabatu tah beuki mah jurig cek Wirapati ti luhur bercakakak seuri beregdeg deui lumpat hatena ngarasa bunga atuh puguh we Wardi anu dilebak teh leuwas nempo batu ngagulutuk gede asal lampeng kana mundang. Astagfirullahaladzim dasar setan julung atuh Wardi ka sisi jalan gurobas beledug eta batu nu badag teh hanta kana batu deui mata klinu kadengena palangsang bau hanyet lamun keuna kana sirah moal teu bejar sama batu segede torok harita gedena. Sanggeus selamat tina bahaya pati atawa dina bahaya batu Wardi ngaberung deui nanjak udah Wirapati anu geus tambah jauh sabab Wardi ngarandeg heula dina mangsana batu ngaliwat parandene kitu teu matakkeun ngasarapan jang Wardi terus ngabrik Wirapati nu kacida pisan dinghasna. Wirapati dagoan sia bangsat urang gelut jeung aing monco ngabacot wae sok bari kuadi mah setan kurang ajar sia duanana ting keleuweuh nangtang lawan silih ejek jeung silih panasan hate anu hiji tetep lumpat anu saurang deui tetep mudang ting kurubas ting garajleung matak paur manuk-manuk ting kalapar bari jeung receh taruwaseun begu oge ting salagor kagaruwahkeun bajing-bajing ting kiri hieu jeung sadikeun ka manusa anu silih udag di pileuweung. Akhirna atuh harita Wirapati anjong ka hiji bubula reg manehna eureun sakedeung terus wak-liuk juga aya gedeangan tapi yakin teu ngareret ka Wardi sabab panonna maung kanu jauh kanu anggang horeng keur neangan panumputan anu geus matu sok dipake numput ku manehna jeung si Kalasurya. Kumaha lamun si gelis geus beunang manten ku si Kalasurya goblok teh cilaka aing mah kabagian tangtungan ukur urutna rasakeun si Kalasurya ku aing sia mun sia nyawanan kajen pejah jeung sobadeung halangan sia jadi musuh ge sia arit meulaan ka aing mah. Wirapati kalinya we pikirna teh beri gegernengan tetela pikiranna leuwih manten ka Nyi Sutira tibatan ka Jang Wardi dan usahanya nama atuh ngajan lumpat oge wan lain sieun ieu mah tapi hayang buru-buru tepung jeung Kalasurya anu mamawa awe anu dipika hayangna sabot ngalun kitu anak trek teh Wardi nangtung haripan si Wirapati napas kahegak panon buncelik ambek lain memeueusan. Kalasurya
Kalayan tetatapan isi disyak narajang perut nyawuk ngancam karena beget gila kepos atau dia si takis ku Wirapati. Antuk nah harita. Ger atau galungan lebih ragot batan tadi. Dua nana sarwa nafsuna, dua nana sarwa kesitna. Masing-masing hayang ngarubuhkeun lawan. Wirapati hati ngagorobok bari ngirimkeun tonjokan anu matak maehan. Nyatana Kanjang Wardi seorang ngahiung mangbaraan tapi Wardi kesit nakis berat atuh padu pigilang leungeun. Hiung purutkeun ka Wirapati ngadok-gadok. Tapi edas buledung dibendung ku perut Wardi anu langsung ngebesot deui atuh kana cukang irung Wirapati. Hiung purut. Cegeak atuh harita kena pisan. Wirapati nebikeun ka ngaguak jeung ngarandeg bari jeung nahan napas. Irung asa rumpung barang rek dipindo deui ku Jang Wardi gancang ngagilekeun awak bari juga ngacejek kuda-kuda Wardi. Siap. Jekok kuda pisan kana tu uram peo gebruk Wardi rumo. Mani neungeut kana taneuh bujurna meni asa ngarencon. Setan sia rasakeun los kaing montol babangun si boblong. Alam jadah sia mentok kamu si masang. Paya Wardi hudang sereket ngalugas bedog saung disabetkeun ngancam tak-tak. Tapi balicat emplos berongbong teh Wirapati harta lumpat deui. Sabadi inget wae ka Nyi Sutirah. Musuh mah hiji nomor 2 jeung dianggap hampang. Atuh puguh we Wardi teh cengkeleun hatena. Ram jadah sia mentok kabur sabasap isi wae. Gelegeg atuh Wardi harta lumpat sakar tenaga mudah musuh. Bari jeung terus kekeluhan nang Tang Yuda. Atuh puguh we mata jengkel kana hate Wirapati. Cari panas asa disebit. Tungtunan ngaranna diserat nyambut bedog balati. Girak malih ka musuhna kalawan teu ngomong heula. Hiung beresat eta balati teh dilempageun ka Wardi. Seseukeutna ngagurilah bodas katuju ku mata poe. Mata kelanyapan kana hate. Wardi ngajenghok heula ceuleuh lucak ka gigir siap. Eta teh nancep dina tangka jengjing. Setan teh. Lah betul dan toing saja. Nges hayang kotor atau bahaya kumaha sia meuni keukeun potongkeun ngabari kaing rasakeun sia mata sia kamak harita kana batu segede sirah tuluar we dibalangkeun ka Wardi geblug atuh harita Wardi luncat geblug batu kana taneuh Wardi teu ngomong jeung luncat nguruk ka musuhna siak tarajang ku bodogna jeung Wirapati luncat bedog ngaliwat handapeunana bareng jeung kitu suku Wirapati ngabesot kana beungeut Wardi lap kaplos Wardi ngongkeun sirahna bari jeung marikeun bedog dikepang ka kenca jeung ka katuhu nyerongna rada kaluhur nu diarah teh bincuran Wirapati tapi edas bangun hampang pisan Wirapati ngajurali tiungkir srek nincak taneuh beh tukangeun Wardi nangtung nyang hareup deui ka musuh atuh Wardi panas seak dipapan ku bedog anu maksudna rek dialabeuheung Wirapati dikat nyambut bedog dah hiuk harita keur oge. Mudah-mudahan baik wae. Siang mudah baik di pandaran baik. Allah. Benar ngomong. Benar lupa sia, benar lupa. Nawas ka ngomong sa igrugubat Allah, wala yung kunulumpat mo siya. Siya ano mga magulok. Rin hayang gulot yung hayang sok, siya manja. Urang angas kan jadi tarung di siya. Siya ngabijirkan si ay ngabijirkan si demikian ka nga dolor koyor sa songang. Wirapati barijeng terus ngangsem jabatan bedog lebih rong ka habatan tadi. Ay Wardi harita tenembal
pikiran yang dipuseukeun pikeun ngatur-ngatur serangan, ngabenung serangan lawan. Mun balangah mata cilaka, bedog musuh bisa nyabot atawa nyayang dina igat. Wardi ngagunakeun sakabeh pangabisana, sangkan teu kabenangan ku musuh. Tapi lapur teu mahi dipake ngelawan Wirapati mah. Akhirna hiong koreot, tulung tangan atuh kana tarangot, Wardi ngalokeun sirah sial kana suku. Jeung Wardi luncat, kapos sebetan bedog Wirapati nyebat angin. Tapi nu saterusna teu katahan ku Wardi. Bedog nyuruk kana bibis keang, jepok atuh harita. Aduh. Saya sugi pada wargi satacana ieu carita dilagengkeun. Mang teh karunya kepada baraya SMS di Malaybayana nu ngaros burung tina ngeunaan bahasa Sunda. Urang lekeunane ku mangurnya. Mang nampi SMS kalintang pisan seueurna wahana kitu wayahna kepada baraya nu tacan kaguar patarosan alu ulah kirang-kirang hampura nya. Margi ieu mangsa dicekat di cageranan di watasanan kitu nya. Cekap ku limaan lima jalmi we satiap mang panyalangi cerita dina raga bina basa. Nu kahiji mang teh ngaturkeun nuhun ka muka alo anu aya anu parantos ngintunkeun SMS-an sadeananya. Ieu teh salah sabeus teh alo-alo mang lima anu ieu aya teruskeun mang punten we pamitiasa mah hoyong di awal di panengah carita atanapi bina basa. Hoyong penjelasan timan ari asa ditonjok congcot teh naon. Kieu ironya teh asa ditonjok congcot teh lamun urang kacida atohna. Contona kieu keur mah alo teh butuh kana eta barang leheun teh dibikeun ku bogana tah bungahna kalewat saking. Lamun cek ke dalang teh mah bungahna ka giri-giri nya. Bungahna ka giri-giri teh gunung. Segede gunung mang gunung-gunung gitu nya. Pungguh we ka cidabuk pisan bungahna alo teh teu mahayang kana barang eta teh dibikeun tah kitu. Contona we lah lamun alo nyaresep kana babadil. Jol pangulikeun ku bapa teh badil angin pamateh mah. Tah kitu keur maresep deui. Nah ieu nya. Atuh nulok. Lajeng nu kadua mang ai sabidak teh sabaraha meter. Ari bidak mah bageurnya 100 meter tapi kena siki atau nepi kena lamar nya. Sana di kilo ieu penting. Sabidak mah 50 siki. Sagros 144 nya. Sagros 12 tah kitu lo nya sabidak teh 60 siki lo nya. Ini sabaraha meter. Sebenarnya temu satu mak gitunya sa elo tah gitunya samil tah eta neteran gitu mah nya tah kitu nya sabidak teh 60 siki kana siki lo nya kana gluntung kana barang gitu maksud teh. Lajeng atuh nu salajengna kahiji kadua katilu Mang Ded punten pangjelaskeun maksudna aya nu di anjing cai teh naon. Nah kitu nya. Di anjing cai lain cai lain anjing caian. Saya lah tah kitu mangnya sugan mang terang tantos diuningakeun. Aya nu di anjing cai teh kieu pangitelepat nalonya moal samata-mata alo tah minang ulin ka lembur eta awewe lamun teu aya maksud nu tantu. Tah kitu nya cek kasarna malonya aya nu di anjing cai teh tara-tara sasari Mang Dedi minang kadinya. Horeng si mana horeng ayan diharam gitu. Gitu nya. Tah itu apa merenyonya jadi aya kecap aya nu janjing cai itu gitu masa mata-mata tajam minang datang ka lemur eta. Horeng si mana horeng dengan aya awewe jadi teh. Aya delaran jika hayang gitu nya. Tah kitu nya kasepnya aduh kasep juga geulis ketang. Lajeng ka urang pungkas belom lah nyontang ti mangsa ieu teh. Mang Dedi sok sering mawakeun carita kapahung. Naon mang kapahung teh kasarung lho nya. Teh kedah di leuweung wae nya kecap kapahung jeung kasarung teh dikuatan di lobana kapahung nu kasarung nya. Teh nyaho jalan poho balik. Ya karunya ieu hiji deui lah. Tah kitu nya kapahung teh di kasarung lho nya, kasarung.
Lajeng atuh Mang Dedi pangjelaskeun sok sering Mang abdi ningali dina TV nanti ini teh bau Sundana mah cah deng-deng cenah teh man kumaha teh sialo aya cah deng-deng mah hujan gede tigirangna lo sadengkeun di hilirna mah holodo malah aya panapoe aya mata poe lo nyata kuahana kitu ka muka dulur-dulur barabaya SMS di mana ayana kumaha kurang teh ieu teh nantinya keur usum hujan anu teu puguh gitu musim teh nya sakapun halodo tah prabah halodo ieu dikhawatirkeun kurang ulah wani-wani cicing di wahangan bisi hujan tigirang tahan kitu cah deng-deng teh nya itu tah sing atos-atos nya sing hati-hati itu cering-cing pageuh kancing saring pageuh iket cing hati-hati tur toreksa nya mun mentas teh kudu laklieup mentas wahangan teh kebenaran wahangan teh di jamatanna runtuh nya turun ka handap meureun kade lo tetenya bisi hujan tigirang na tah nimbulkeun cah aduh ripuh naudzubillah teh amit-amit nya tah sakitu rupina nya kumang di luar anu cacang ka luar ulah kirahang putakeun ulnya enjing mah urang keur ieu deui nya hatur nuhun kumarupi perhatosanna mangga urang jengkeun deui caritana ya Nur Wadi hari tengah gerung jeung ngocak jeung masakeun mundur getih utrat-acret lah beuki ju usyak kurapati nerajang deui bedog nyebu kana dadana tapi wadi boga kene kakuatan yang beuntrang atuh ditakis dampaleun ngageter sing-sirimeun kata bedog murad wadi ngelanyap hatena sama bedog dirapati ngerepet rek kana beheung dibarengan ku hate anu geumpeul wadi meakeun sesa tenaga muncat kana gagir gurubas geutik kalabak ngageleng eurih jeung tangkal harenong peuting Wirapati colohok sebetan bedogna ngeplos tengahakan angin ari musuh ngagulitikeun maneh kalebak kawas anu geus pondok pangharapan satarina mah Wirapati terek ngaberi kuardi hayang sugema jeung hayang maehan tapi pikiran kagoda deui kokolebatan wae atuh nyatana beungeut Nisutirah sieun dipuraku baturna atuh ada terkene tujuan naroba berongbong Wirapati lumpat nguringan pasir muruk aja tempat anu sok biasa dipake panyumputan lantaran kagoda alam pikiranana Wirapati culwe wardi mah teu dipalire atuh salamet nyawana katulungan kene sarta bisa neruskeun perjuangan harita teh wardi nyangsang yang saya dina rungkun tepus yang korah bari jeung napasna hegat beungeut sepak pias kesan ngucur calana katuhu boboroto getih tatu ngewag ngabulia mata kriwas kuliang wardi harita hudang ngalaunan awak rasa lungse kana galeuseul harapan rentas setan yakin si Wirapati lain lawan-lawaneun aing kumaha lamun geus kieu aing leuheung basala si Uja jeung si Unus geus hasil ngarebut Nisutirah kumaha lamun cilaka juga aing kapunten juragan abi teu tiasa nyumponan pancen sangat nyelametkeun Nisutirah hampura Mang Upas kuring teh oleh jajaten cek wardi ngagereneng sorangan gap kana bedog terus dipake ngirit calana maksudna mah rek dipake meungkeut tatu ngarah ti juuh teuing kaluar getih harita keneh dipakutet sabisa-bisa mumpung aya keneh tanaga cenah
nya nusa terusna Wardi maksakeun maneh ngarayap nuturkeun leosna Wirapati tadi. Sugan jeung sugan aya milik cenah bisa kasusul tujuanana. Wardi lebah di mah kapaksa kudu ngaku eleh. Sabab manehna teu sanggup nandingan pangawasana Wirapati. Cag para pemirsa, urang tunda kaayaan Jang Wardi. Kumaha nasib satuluyna? Ayeuna urang kocapkeun di kaayaan lampahan Wirapati anu bisa ngelehkeun Jang Wardi. Malah hari kalumpat dek neangan dek nepungan batuna anu mawa Nyi Sutirah teh. Bangsa alam beuki berang bae, manu krecet di sarada sedengkeun breh teh harita ing lumpatan muru kalebak horeng si mana horeng Wirapati. Muru ka hiji bubulak anu diriung ku tangka kaum. Sanggeus tepi kadinya reg atuh mahina eureun, breh nempur nyempod deukeut rungkun honje. Wirapati terang kerung sabab asa-asa apal kana pakaianana alias bajuna jeung dadeganana. Loh, kurang ajarna si eta aya di dieu. Itu si dia mau dekan nyempod gitu. Wah, aya nu keur diintip pun si setan teh rasakeun sak wae. Cek Wirapati ngagerentas jeroning hatena. Terus ingat tayep leumpang ngalaunan, tapi barang geus deukeut ka cidasiana. Salana derengait kena rang-rang garing peletok kadenge pangtung anu potong. Aduh made ngarenjag nu keur nyempod teh. Morejat nangtung terus ngareret-leet kana kakara jebul. Atepung wae itu ieu pada luas sabab yakin patepung ju musuh. Wirapati kakerot huntuna bakat ku ambek. Ceuceum nempo si Uja anu geus nyampak dirinya sareng si Uja ngajenghok sabab sieun ku Wirapati anu manggihan ka manehna didinya. Udah sia. Hah, bangsat. Antap intip sia ka batur. Goblok sia. Cek Wirapati bade ngadeuketan beungeut geuneup atupun si Uja beukeul wasin. Sakujur awak berijilan kesang iisuk kuna nyorojod. Mentong tatanya siapa nu bangsat mah kemana kau Nyi Sutirah? Uja maksakeun ngomong, tapi hatena magis peot. Sieun ku Wirapati. Ari setan ngomong naon sateunya bangsat lain. Rasakeun sia. Jebron narajang kawas anu edan. Nempos Uja teh kacira geuleuhna alah bahkan nempo kokotor. Tapi Uja tinggal lawan mahna geus nakhir kana kakuatan musuh. Kalawan tepanjang mikir palicet harita geus kating bereng-bereng lumpat apang-apangan. Teu ngaret di ka Wirapati. Atuh puguh Wirapati meuli hanjelu. Sabab pereupna anu diisi tenaga teh ngan sakali-kalina. Kadua kaliana ngeplos ngahakan angin ngukur sampai puguh. Aduh, si edan. Epis boleh mangkluk dengan dari jang-jang gitu. Badi saya hayam lisung nu cadu-tarung. Awas ya badau sia. Diberi ngajan lupa katung-tung lain kiswain. Sabab saya bakal jadi kasakit pikeun aing. Jagoan sedan. Yuk. Burasap. Wirapati lumpat ngudag si Uja. Tapi barang tepi ka dia tempat hatana nyiak panas. Sebab nempo kala surya keur ngagugulung Nyi Sutirah. Harita teh Nyi Sutirah can eling keneh ku kala surya digulang gaperwe di ubaran. Disangkana ku Wirapati mah. Keur diajak ocone meureun ngacapkeun kahayang hate. Itu si edan ngeulaan aing. Wirapati nafsu ambek ka kala surya lat moho kasih Uja nu jadi udagan. Cereng-cereng Wirapati luncat muru ka kala surya anu kenukangan manehna. Ya. Ya siar meulaan aing gomong. Eta awe teh sia ngalemreh kitu tangtung sia geus dihakan sia. Dasar jelema gejeuh sia. Kumawani meulaan kana bugana. Paingan tu paingan sia aya nu ngintip. Da aya nu kieu meureun kitu patut sia murak paisan gomong. Wirapati ambek beungeut geuneup atuh puguh we kala surya meni ngajenghok. Ngajenghok bakat kudu wasret ka tukang barang breh baladna. Ngapedega ngacangkeng panon melotot beureun. Tah geudeung maneh Wirapati syukur we geus tepi ka dieu euy. Tapi dosa babna datang-datang amek-amekan. Naon maksudna mungan kitu ka aing? Wah, sia. Moncong ngomong, sobrang. Ngang lah sia. Bangsa teh.
Nah, siya. Dahil dia lain budak, lo. Lain budak kreatif. Mua benang di bobodo. Ngaku siya. Narahampang hukuman anak lain. Siya mas muah, siya. Goblok siya. Oh, siya. Naon-naon. Mendongong lah siya. Bangsa siya. Dahil jaling budak. Lotid siya. Mama dia babadok siya. Ngaku siya. Eta awalnya gisi kuah siya. So, ngaku siya. Manahampang hukuman anak lain. Cakudungang lah sekali madaro. Mungkin itu caranya semua je ngah hina kadewek siya. Wirapati papalotot yung cumidu. Kukuh yang kata bener kabaladna. Atu pugoy kelas suliat ngaburia amarahna. Tengen ngadenge omongan Wirapati anu luding kitu. Jung nangtung huntu kekerot panon melotot semua anu hurung. Wirapati, ayeuna lain 1 tahun 2 tahun mau bareng ajeng sia. Tapi naha ayeuna buat boga pangadatan kitu sia kaing. Naon tujuan sia? Dengekeun sia kala surya. Naha kala mengkolkeun urusan ka dieu sia goblok. Naha moal ngaku sia kana kelakuan sia anu ngaco. Bagian saha sia awe teh? Apaan bagian aing goblok? Da benang lagi aing sarta nu nipuna ge kaki upah si aing. Tapi naha sia? Geus benang dikuah ku sia. Ngeunahnya kali kompot nalamok sia. Wirapati jadi berjenghoa. Panon pencelik tandana izin ka si Kalasurya. Ngadenge omongan kitu Kalasurya geus teu bisa nahan amarah. Lamun kitu mah sia malin ki. Batur aing nuding-nuding tau cereng Wirapati rasakeun sia. Sok sia. Ayo sia. Sibuk jeung kepawos serangan Kalasurya ngahakan angin, tapi teu cukup begitu. Kalasurya balik bari ngagunakeun silku arek ngabentur kana ega burungna Wirapati. Wirapati rikat ngagilekeun awak bari jeung paksi ku musuh. Baru karena mata kaget, awak Kalasurya muter juga panggal. Tapi Kalasurya oge teh eleh kesih. Awakna juga panggal teh campa suku ngajorelat ngancam hulu angen rengkong. Wirapati mundur hate ngalenyap, sabab musuhna ngagunakeun jurus ampuh pikeun ngadudut jajantung. Penonton sia sok sia layana naon heuh sia wani kaing. Ceuk Kalasurya bari haheho terus atuh muterkeun awakna. Suku katuhu atuh juga kincir anu kacida ngatak ngabahayakeunana. Sareretan maestu ning eueuh lawongan pikeun Wirapati moal bisa ngasupkeun serangan balasan. Tapi bubuhan saguru saelmu kaayaan kitu teh atuh matrak bingung keur Wirapati mah. Gancang meh oge deku rek ngarampin suku musuh anu dipaketihang. Jorelat tahanap julung Kalasurya luncat ka luhur teu ngantep. Najongna suku kenca kana awak Wirapati nu ngagereleng sia. Beneru. Aduh gelo. Dibaing rugi jebabeunal sia goblok. Wirapati humarurung dadak kabunangan eleh cepet ku Kalasurya. Tapi teu katutuluyan. Korejat. Wirapati hudang deui rengkenek basang kuda-kuda. Panon muraleng ka Kalasurya anu nyarengeh semua. Sok maju deui sia. Belajaja pangabejus aing. Montong ngahuntu sia babi. Aing moal pati-pati nang tanggelut ka sia. Lamun teu sadia jeung akibatna. Sarta lamun teu nguntup ka sia sok. Maju sia. Lah. Yo rasakeun. Yo. Sabut Kalasurya harta narajang deui ka Wirapati. Ayeuna mah geus teu asa-asa dina narajang teh. Sarta geus teu mikirkeun ka babaturan. Siap nungguin kencang ngancam cukang irung Wirapati. Tapi nan sakilat diraweo ku Wirapati hiuk ramak. Barang arek dicampau, legen Kalasurya ditiapkeun dibarengan ku sukeng kenca anu maju. Sarta awak ngagilek ka katuhu. Hiuk. Siap. Setan teh. Siku Kalasurya haritam benang
menangkeun pepeutean si Wirapati atuh nepikeun kana heungeu Wirapati teh beureum beungeutna ngarasa era meureun kabunangan ku musuh gancang sot ngalesotkeun cakelanana di parangan atuh kuleungeun kenca anu ngadius kana beungeut Kalasurya tapi rek pupos teu keuna sarta Kalasurya balik narajang dengan katuhuna nyawuk kena dada neunggeun agi barengan ku awak anu ngagile ka belah kenca atuh puguh we gede tanaga hiu Wirapati geus 2 kali ngagerung nangis kebenangan deui tapi ukur sakitu sabab bikat sorog masang di kuda-kuda panun muraleng ka musuhna paparahna mah hayang ngarekeb tapi Kalasurya memang lebih kesit dina gerakanana mah radas hese bikin nasukeun tenggelan ayo sia maju deui sia Wirapati aing moal kagok aya sia deuleu tetela sia teh geus teu eling ka aing jang gaduh lain-lain oh jempe sia ngababanggusan goblok ye rasakeun jain bersat Wirapati luncat bari jeung metakeun panunggeuna kana tak-tak lawan tapi ku Kalasurya tripicin malahan makalakah ditadah di papan tulumeun katuhu dipalangkeun luhureun sirah hiu bentrok harita kene karasa leungeun ribuk jeung sing-sireumeun Sron, suku katuhu mundur di barengan ku awak anu ngagile ka belah katuhu dengan kencang ngahiung bambaraan nguru kana puhu celik Wirapati tapi wanci nyapih mangsanya kapan can para pamirsa ieu carita urang tunda heula saha anu bakal ewe antawis Wirapati jeung Kalasurya insyaallah enjing dina mangsa tudasar sarua mangdi di baris neruskeun carita mudah-mudahan insyaallah panjang suasana amin ya Allah rabbal alamin di kantor lingi hela sekedap lenya rehna sekedap ieu atuh mang barisnya ngasuhkeun anak dina acara hari ring penting terapi hari petea sementara waktu manghaturkeun jeung kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh